Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi jawazil istighali bihi. Faslun utawi iki ku pasal fi jawazil istighali hale tetep ing dalam mertelaken wenang katungkul bihi kalawan hi domirnya ngadamal di pinggir sebab ke bakal loba balik na kate ngadamal di pinggir ilmul mantiq al makhluti bi dhalalatil falasifati. Ilmul mantiqi al makhluti bi dhalalatil falasifati. Paslun utawi iki kuswiji pasal fi jawazil istighali hale tetep ing dalam mertelaken wenang katungkul bihi kalawan ilmu mantik al makhlut bidhalalatil falasifah wal khulfu fi jawazil istighali bihi ala salasatin aqwali fabnu salahi wan nawawi wa qala qamu yambagi ayyulama wal khulpulan utai perebutan bi jawazi ing dalam menang lan haram lan sunnah al istighali katungkul bihi kalawan ilmul mantiq tuh balikin kan tadi udah ditulis bihi kalawan ilmul mantiqi al makhluti bi dhalalatil falasifati ala salasatin iku tetap ingatase telu aqwanin tegese pirang-pirang kaul jadi lapad aqwalin kena dijadikan badal tina lapad salasatin ulah didapatkan aqwali salasatin sebab ingat lapad salah satu isim adad lapad salah satu untuk dukana mufrad mudzakkar coba orang dalilan ya ulang ngalugoke kang ngeunah emang secara ngeunah mah kieu ala salasati aqwalin ikut dengan tasatulu pirang-pirang kaul kan ngeunah tuh dina bahasana mah kitu tapi dina praktek lamun ngairoban kitu teh akur sebab salasah eta isim adad pikeun ma'dud mudzakkar salasatan bita'i kullil asyarafi adima adu mudzakkara. Nah, sedangkan akwalin nyaeta jama sedangkan kulu jamin muannasun jadi tepat lamun salah si akwalin karang nu mantak lapad akwalin jadikeun badal tina salah satin pan itu salah satin nakira akwalin nakira bisa badal nakira tina mubdal min isim nakira tina naon da cek dina alfiyah faqad yakunani munakarani kama yakunani mu'arrafaini atok bayan bayan nakirah bayan nakirah mubayan marifat bayan marifat sedangkan setiap anu sah dijadikan atau bayan bisa dijadikan badal cek dina bait wasolihan li badaliyatin yura bi ghairi nahwi ya gulamu ya mura ta eta salah satu ngadalilan ngalugo ala salasatin iku tetep ingat setelu aqwalin tegese pirang-pirang kaul Ibnu Shalahi mangka utawi Imam Ibnu Shalah wan Nawawi lan Imam Muhyiddin Nawawi harama iku ngaharamaken ya Ibnu Shalah lan Nawawi ing istighol bi harama iku ngaramaken Ibnu Shalah lan Imam Nawawi ing istighol bi
Wa qala qaumun dan ngucap sapa kaum nyatane Imam Ghazali wa man tabi'ahu ngucap-ngucap ing lapad yang bagi sayogya opo ayu lama Arab yanta dan kina waruhi ya ilmul mantik al makhluti bil dhalalatil falasifati wal qawlatul masyhuratu sahihah jawazu likamilir qarihah wal qawlatul masyhuratu lan utai kaul kang den masyhuraken as-sahihatu tur kang sahih jawazu iku utai wenenge istighol bih jawazu iku tayunang istighol bih likamilil qarihah iku tetep kadue wong kang sampurna akale mumarisi sunati kang nemen-nemen ing Qur'an mumarisi sunati kang nemen-nemen ing hadis wal kitabilan Al-Qur'an liyah tadi drapon yenta oleh pituduh ya kamilil qarihah bihi kalawan ilmil mantiqi al makhluti bi dhalalatil falasifati ila sawabi maring benar anwa'ul ilmil hadisi utawi iki iku pasal hal tetep ing dalam mertelakan pirang-pirang warna ilmu al hadisi kang anyar idraku mufradin tasawuran ulim wadarku nisbatin bitas dikin usim wa qadimil awalain li annahu muqadamun bitabai idraku mufradin utawi ngarti ing lapad mufrad tasawuran ing ilmu tasawur ulima iku den aranan iya si idrak wadarku nisbatin lan utawi ngarti atau nemu sabe lan utawi ngarti ing nisbat kharijiyah ala wajhil idhi'an utai lan utai ngarti ing nisbat kharijiyah ala wajhil idhi'an bitasdikin kalawan ilmu tasdiki wusima iku den aranan iya darku wa qadim lan ngadiminaken sira al awwala ingkang awal nyatane ilmu tasawur indal wadi ing dalam nalika ngadokon juga singkat penges di annahu karena satune awal muqaddamun iku kang den diminaken bitabi kalawan wateke wa nadhare mahtajale ta'amule wa aksuhu huwa daruriul jali wa nadhari lan utai ngaran ilmu nadhari ma iku ilmu ihtaja kang butuh iya si ma leta amulika due pamikiran nyatane ta'rif lan dalil leta amulika due pamikiran nyatane ta'rif lan dalil wa aksulan utai sabalika nadhari iku wa utaya akas ad-daruri ul jali iku ilmu daruri al jali kang pertela wa malan utawi ilmu wa malan utai maklum tasawur wa malan utai maklum tasawur opo bihi kalawan ma ila tasawurin maring majhul tasawur wusila kang den temuaken
yud'a ikuden aranan iya si ma biqaulin syarihin kalawan kaul syarih pal tabtahil mangka becik ati-ati sira ing dalam ngabahas pal tabtahil mangka becik ati-ati sering dalam ngabahas wa ma li tasdiqin bitu wasil wa ma lan utai malum tasdiki wa ma lan utai malum tasdiki nyatane dalil litasdikin kadue majhul tasdiki litasdikin kadue majhul tasdiki litasdikin kadue majhul tasdiki nyatane natijah opo bihi kalawan ma tuwusila dan anggo nepungaken bihujatin kalawan hujah yu'rafu iku den aranan iya sima litasdik indal uqala mungguh pira-pira kang berakal nyatane ahli mantek paslun fi jawazil istighali bih paslun ari ieu eta pasal naon anu disebutkeun pasal dina kitab fikih na kitab hadis di mana bae sok loba paslun ai pasal-pasal teh naon cek dina sarah huwa fil lugati al hajizu baina syai'ain ari ngaran pasal cek lugoh al hajizu baina syai'ain penghalang di antara dua perkara. Jadi setiap tiap penghalang di antara dua perkara eta ngaranna pasal. Cek lugoh. Boleh dikata antara Mang Iqbal jeung Mang Udin di Lampung kapisah jeung Al-Futuhiyah ku Laut Selat Sunda. Ta eta Selat Sunda boleh dikatakan pasal. Cek lugoh. Setiap tiap kapisah ataupun kapisahna antara Mang Nanang jeung Teh Pupu gitu ya kapisah ku kobong eta ge pasal aya pasal aya penghalang dan naon bae setiap tiap penghalang eta pasal cek lugo nah ku ayana paslun ditaripan ku al hajizu sedengkeun paslun mah nyata masdar ay al hajizu isim fa'il antara takrif al-haji jeung mu'arrab paslun berarti berbeda. Ai paslun masdar, ai al-haji ju isim fa'il. Oh berarti paslun teh bimakna pasilun. Mangka dina makna paslun bimakna pasilun didinya aya majaz mursal min itlaqil masdar wa iradati ismil fa'il. Nu diucapkeun mah paslun masdar, nu diharapkeun mah pasilun. Naon anu mantak dirinya bisa disebutkeun majaz ku sebab aya korena, sebab teu meunang nyebutkeun majaz tanpa aya korena. Da ari majaz mah majazuhum kalimatun ustumilat irima nau qadudiat li'ul qatin qarinatin jadi paslun di manaan majaz mursal min itlaqil masdar wa iradat ismil fa'il teh ku sebab korena ditafsirkeun ku al-haji sedengkeun coqaidah al mufassiru wal mufassaru muafiqun antara anu ditafsirkeun jeung anu nafsirkeun kedeh muafakat antara yang diinterpretasikan dan yang menginterpretasikan itu harus sesuai. Lamun paslun masdar al hadid isim fa'il kan sesuai berarti paslun di mana pak silun
otomatis didinya majaz mursal min itlaqil masdar wa iradati ismil fa'il. Mun ditakrir utliqal faslu alladzi huwal masdar wa urida bihi al fasilu alladzi huwa ismul fa'il. Majajan lugawiyan mursalan min itlaqil masdar wa iradati ismil fa'il atawa min itlaqil muta'allaq wa iradatil muta'alliq. Eta pasal cek lugo. Ayeuna naon ari ngaran pasal cek istilah. Di mana bae ngaran pasal Fathul Muin kayak kitu kayak ngabahasna. Lamun rek make surahan anu luas. Wa fil istilahi. Istilah di dieu lain istilah ahli mantek. Istilah dia urfiah urfan aman. Umum. Sebab dina masalah pembagian majaz jeung hakikat kan kabagi opat cek Johar Maknun. Kilahuma syar'iun au urfi nahwu taqali hadrati sufi au lugawiyun wal majazu mursalu aw isti'aratun fa amal awal. Hakikat syariah, hakikat lugawiyah, hakikat urfiah urfan aman, hakikat urfiah urfan khoson. Nah, istilah di dia adalah hakikat urfiah urfan aman umum. Baik cek ahli mantek, cek ahli nahu, cek ahli sorof, cek ahli munazarah, cek ahli usul fikih, cek ahli mustalah hadis, seluruh ulama na'rifan pasal teh ku al-alfadul maksusatu adalatu alal ma'anil maksusati kasairi asma'i tarajimi. Pasal cek istilah ulama para ulama yaitu lapad-lapad anu khusus seperti eusina pasal teh wal khulfu lamun dina paslun fi sholatil maktubah eusina teh lapad-lapad khusus tentang salat. Anu ieu lapad-lapad khusus teh nuduhkeun kana makna-makna anu khusus seperti tarjam ngaran-ngaran tarjam seperti babun, far'un, khotimatun ngabogaan makna-makna khusus. Tah dina ieu pasal ajengan musonif bade mertelakeun jawazil istighalibi. Upami kurang dilelek-lelek mertelakeun wenangna katungkul memperdalam ngaji kana ilmu mantek anu dicampur ku bid'ah zalalah falasifah. Ari kitu ilmu mantek asabaraha? Ilmu mantek teh aya dua. Aya ilmu mantek filsafat, aya ilmu mantek ahlu sunnah wal jamaah. Masalah anu rek dibahas dina pasal ieu masalah ilmu mantek filsafat. Kumaha tentang ngaji kana filsafat? Mantek-mantek teh ilmu logika. Ilmu filsafat. Nah, orang mengkaji filsafat seperti yang terjadi di universitas, perbanyakan di Universitas Tarbiyah ataupun di nyata di UIN, di mana-mana. Filsafat kan geus jadi kebanggaan ini. Nah, jurusan filsafat. Nah, padahal bagaimana kita mengkaji tentang ilmu filsafat? Nah, dina ieu pasal rek dibahas. Jadi dina ieu pasal sanes mertelakeun ngabahas ilmu mantek alusunnah. Da ari masalah ilmu mantek alusunnah wal jamaah mah saperti kitab Sulamil Munawwarah, Esa Ghazi, Tahlilul Qawaidil Mantikiyah, Ar-Risalatus Syamsiyah. Itu mah mantek alusunnah wal jamaah hukumna geus teu kudu diperbincangkeun deui, eta mah fardu kifayah. Ngaji kana ilmu mantik kita fardu kifayah tuh tinggal dina jajaran katilu tianat anu aku cetakan wa hadzal qismu la khilafa fi jawazil istighfar huwa fardu kifayatin ala ahli kulli iklimi. Masalah bagian anyata mantek alusunnah wal jamaah mah itu mah geus teu perbutan deui, yakni hukumna fardu kifayah ka setiap ahli daerah. Sakecamatan Lebak Gedong, sakecamatan Cipanas, satu daerah wajib kudu aya nu ngaji ilmu mantek. Lamun sakecamatan Lebak Gedong teu aya anu ngaji ilmu mantek, doraka sa Lebak Gedong kabeh. Teu beda nyolatkeun mayit ai fardu kifayah. Lamun aya mayit di Cikomara, kawajiban pikeun urang Cikomara mandian mayit, ngadusan mayit, mandian mayit, ngabungkus mayit, mikul mayit, nyolatkeun mayit, nguburkeun mayit. Lamun aya nu ngalaksanakeun ulah kutiluan ku saurang ge gugur eta dosa sakabehan ngan ganjaran pikeun ngalaksanakeun unggul. Begitu pula masalah ngaji ilmu mantek. Ilmu mantek alusunnah wal jamaah fardu kifayah. Wajib matuli bali jam'in idza fa'alal ba'du saqatal haraju anil baqi. Wajib kakabehan kudu ngaji. Ngan lamun aya sebahagian anu ngaji sakecamatan Lebak Gedong upama di Al-Futuhiyah doang anu ngaji, gugur eta dosa salebak Gedong kudu ngaji mantek. Ngan ganjaran pikeun ngaji mantek kungkul nu teu ngaji mantek kabagian. Ngan lamun teu aya saurang-urang acan total
teh anu ngajikan ilmu mantek doraka kabeh. Sebab ngajikan ilmu mantek Ahlussunnah wal Jamaah hukumna fardu kifayah. Teu beda lamun total teh anu nyolatkeun mayit saurang orang acan doraka kabeh. Tapi lamun anu nyolatkeun kana eta mayit anu ngabungkus mayit berarti ganjaran pikeun walaksanakeunana berikut amplopna na nyolatkeun mayit mah. Tah jadi dina ieu pasal teh rek ngajelaskeun heula tentang ilmu mantek filsafat. Mana mantek filsafat? Seperti anu tercantum di dalam kitab Tawali, Matoli, Al-Mawaqif, Al-Maqasid dan kitab-kitab filsafat seperti Pluto, Aristoteles yang dijadikan kebanggaan-kebanggaan di universitas-universitas. Tak masalah ngajikan mengkaji ilmu mantek seperti itu bagaimana hukumnya? Cek musonib wal khulfu fi jawazil wal khulfu masdar khulfu bimana ikhtilaf. Wal khulfu ari perebutan ulama, perbedaan pendapat ulama dina masalah wenangna, haramna, sunahna katungkul mengkaji memperdalam ilmu mantik filsafat anu dicampur ku filsafat itu ala salah satin aqwalid terbagi kana 3 kaul. Kadang-kadang dia salah pemahaman ngaji mantek macana haram. Eta mantek nu mana nu haram? Mantek filsafat. Ta eta mantek filsafat pun terbagi 3. Adapun mantek urang yakinkeun ieu mah Ahlussunnah wal Jamaah, mantek Ahlussunnah wal Jamaah fardu kifayah. Ta anu diperebutkeun ku ulama dina masalah mengkaji, memperdalam, belajar, melajar masalah ilmu mantek filsafat itu terbagi 3 kaul. Ulama pun berbeda pendapat. Pertama, Ibnu Shalahi wa Nawawi haram Ibnu Shalahi mangka ari Imam Ibnu Shalah. Siapa Ibnu Shalah? Al-Hafidh di Nasarah wa huwa al-hafidul faqihul wari'uz zahidul arifu bitafsir wal usul wan nahwi al-kurdiyul asli nazilu Dimashqa Taqiyuddin Abu Umar Utsman bin Shalah Abdurrahman. Jadi Ibnu Shalah itu adalah seorang al-hafidh. Al-hafidh ahli hadis. Anu disebutkan al-hafidh man hafadhal hadisa mi'ata alfi hadisin, manusia anu katalar 100.000 hadis. 100.000 hadis kakarak boga titel al-hafidh. Lamun Bukhari, kutubus da Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmidzi dihijikeun kabeh kutubus sitah, bahkan ditambah kitab Musnad Imam Ahmad, ditambah Muwatta can aya 100.000 hadis. Kecuali dikumpulkeun jeung kitab baris. Tah katalar 100.000 hadis eta dugi kana pangkat al-hafidh. Lamun geus di atas 100.000 hadis kaya ning 300.000 hadis maka disebutkeun hujjatul Islam seperti Imam Ghazali. Katalar hadisna 300.000. Urang berbolo hadis arba'in kitu katalar. Gitu. Taya Imam Al-Hafidh Ibnu Shalah, ulama besar penerus perjuangan mazhab Imam Syafi'i, Wan Nawawi dan Imam Muhyiddin Nawawi. Apalagi Imam Muhyiddin Nawawi, seorang ulama besar, mujtahid manyetap, mujtahid tarjih, bari anjeunna teh wali kutubul auliya. Tah cek Imam Ibnu Shalah jeung Imam Nawawi haram ngaji kana ilmu mantek anu dicampur ku bid'ah dhalalah filsafat. Cek Ibnu Shalah jeung cek Imam Nawawi haram ngaji, belajar, mengajar ilmu tentang filsafat. Mereka mengharamkan bukan sekadar perkataan mengharamkan, tetap mempunyai argumentasi yang kuat. Kenapa Imam Ibnu Shalah dan Imam Nawawi mengharamkan? Dalilna di Nasarah, fal ahsanu ayyuqala qaulu harrama yana wa wajhu tahrimihim al istighala bihi annahu haitsu kana makhlutan bi dhalalatil falasifati yukhsha ala syakhsi
idastaghalla bihi ayyatamakkana min qalbihi ba'dul aqaidi zaigati kama waqa'a dzalika lil mu'tazilati. Pal ahsan, dalil terbaik anu mengatakan Imam Ibnu Salat jeung Imam Nawawi ngaharamkeun kana ngaji ilmu mantek filsafat annahu sanyana kalakuan haitsu kana makhluton. Andai kata itu ilmu mantek dicampur dengan sesat-sesatnya filsafat, yukhsa dikhawatirkan, dipikasieun, dipakai khawatir ka hiji jalma bila mana katungkul kana eta mantek filsafat sok sieun tumiba tumancep dina hatena ieu aya sebahagian akidah anu sasar seperti akidah yang terjadi kepada kaum Mu'tazilah. Umat Islam golongan Mu'tazilah banyak yang sesat karena mereka memperdalam ilmu filsafat. Seperti para profesor doktor di Indonesia anu di universitas Islam zaman ayeuna merasa bangga dengan ilmu filsafat, ternyata akhirnya sasar. Keluar tina Ahlussunnah wal Jamaah sekalipun mengklaim dirinya Ahlussunnah wal Jamaah, tapi di dalam akidahna geus pesot. Istaghfar. Intina nu mantak Imam Ibnu Salah jeung Imam Nawawi ngaharamkeun kana ngaji ilmu mantek filsafat khawatir ka bawa sasar gitu. Cek Ibnu Salah jeung Imam Nawawi wa qala qaum. Kedua kaum, cek kaum yakni Imam Ghazali wa man tabi'a. Imam Ghazali seorang ulama ahli fikih, ulama ahli tasawuf, hujatul Islam, sekaligus beliau ahli filsafat, ahli mantek. Cek Imam Ghazali wa man tabi'ah beserta ulama-ulama yang mengikuti searah dan sejalur dengan Imam Ghazali, yang bagi ayyuk lama, sebaiknya ilmu mantek filsafat itu diketahui sebaiknya. Jadi kalimat yang bagi sedangkan cekoidah madatul inbigo hakikatun fil mandub wa majazun fil wujub. Madah imbigo yang bagi inbigoan, inbago yang bagi inbigoan, lamun di mana wajib eta majaz, di mana an sunnah hakikat. Jadi guys, yang bagi ayu lama sunnah mengkaji ilmu mantik filsafat. Cek Imam Ghazali, sebaiknya ilmu filsafat itu dikaji. Naon Imam Ghazali anu mantak nyebutkan berani bahwa ilmu mantik filsafat itu harus kita kaji, harus kita perdalami. Beliau pun mempunyai argumentasi min anna man la ma'rifata lahu bil mantik la yusaku bi ilmihi. Manusia yang tidak tahu ilmu mantik, sehebat apapun ilmu fikihnya, sehebat apapun ilmu tafsir dan hadisnya, kalau dia tidak tahu ilmu mantik, la yusaku bi ilmih, tidak perlu dipercaya 100% ilmunya. Maksudnya ay al-wusuq tam, tong totalitas, tong percaya teuing ka seorang ulama, seorang kiai anu bisa ngaji tapi teu bisa ngaji mantik. Kitu cek Imam Ghazali. Kumata berarti di dia mu'aradah tahqiqiyah. Cek Ibnu Salah, Imam Nawawi haram. Cek Imam Ghazali sunnah. Berbeda pendapat maka diputus ku kaul katilu wal qaulatul masyhuratus sahihah jawazuhu likamilil qarihah. Kaul anu masyhur, naon masyhur? Bisababi kasrati qailiha, sebab banyak orang yang mengatakannya. Para ulama seueur nu ngomongkeunana, cek paribasur masur ka urang lembur, geus ka torta ka urang kota, ka beja ka urang Nanggara, geus ka sorangan heang ka urang kota Tangerang jeung ka Karawang, ka mana-mana ka beja, eta ngaranna masyhur. Bari soheh menurut kaul anu masyhur bari soheh, masalah mengkaji ilmu mantek filsafat jawazuhu likamilil qariha. Wenang, arti wenang ngajina teu meunang ganjaran, ninggalkeunana teu meunang dosa. Tuma wenang soteh boleh, kalimat boleh bukan halal, bukan haram, boleh hanya untuk orang-orang kalangan tertentu, yaitu satu, kamilil qariha, manusia yang dibolehkan untuk mengkaji ilmu mantek filsafat itu kamilil qariha, sempurna akalna, cerdas otakna, mumarisi sunati wal kitabi, dan punya tujuan untuk memperdalam ilmu Al-Quran dan hadis.
Berarti menurut kaul masyhur terus sahih bahwa mengkaji ilmu mantik filsafat itu diperbolehkan bagi orang mempunyai kriteria tertentu. Siapa dia? Kamilil qariha, cerdas otakna dan punya tujuan memperdalam Al-Quran dan hadis. Silahkan. Naon tujuan anak? Liyah tadi bihi ila shawab, supaya jalma anu mengkaji ilmu mantek filsafat kamilil qariha, sampurna akalna, bisa mendapatkan petunjuk kepada benar dengan ngajinya ilmu mantek filsafat. Naon sebabna? Li anna man lam ya'rifi syarra yaqa'u fihi, karena orang yang tidak tahu buruk maka dia akan terjerumus kepada dalam keburukan. Orang yang tidak tahu salah dia akan terjerumus kepada kesalahan. Kalau sudah tahu oh ini mantek filsafat, ini mantek yang benar, maka dia akan bisa memilih ini yang benar, ini yang salah. Nah, tapi kamilil qariha, sempurnakan. Ari urang boro-boro ku ngaji mantek filsafat, ngaji ilmu mantek Ahlussunnah wal Jamaah ge can bisa. Geus gampang ngaji ilmu mantek filsafat batur mah. Ilmu mantek Ahlussunnah wal Jamaah bae anu bener. Geus menguasai sulam, menguasai esagozi, menguasai tahdhib, Tahrirul Qawaidil Mantikiyah, menguasai tingkat tinggi kitab Samsiah, silahkan kakarak mau untuk cara perbandingan. Tapi ke boro-boro zaman kiwari. Tapi kumaha lolobana? Ieu di sekolah lolobana ilmu mantek Ahlussunnah wal Jamaah tidak bisa, mereka sudah mengaji filsafat Pluto, Aristoteles, akhirnya mereka sendiri sesat. Loba, tidak ada Tuhan. Nyebutkan al-alam qadim, alam ini dari dulunya juga ada dan tidak akan terjadi kiamat, ini hanya perubahan alam. Itu akibat filsafat. Terus kan bahkan jadi kebanggaan dah taros Agusta di universitas. Filsafat dipakai kebanggaan. Sementara mantek Ahlussunnah wal Jamaah teu bisa aing ngaji ilmu filsafat batur dikaji. Mantek wajar eta mahasiswa loba nu sasar ge. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun